Kamera, action. Keluarga Bani Haji Abdul Rosid mengucapkan selamat hari raya Idul Fitri. Mohon izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya ibu bosnya, ibu bos, ibu Narti Sundari. Pengajian Bani Abdul Hadna. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and it's okay. Well I just want to be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work. Waalaikumsalam.
Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hatunun kepada warga Kadayanan, Pekiasa, Sumpin, Penelitian Waktu. Mudah-mudahan orang Kadayana dipasihan kajembaran hati kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dipasihan hirup nu barokah, barokah Kadayana dunia akhiratna. Mudah-mudahan intina orang Kadayana sehat walafiat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sambil ngantosan, panginten abdi atas nami MC. Karena nama MC teh ku iya sah sopa nah sopa ya. Hayu orang sami-sami aturkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu tos ngalimpahkeun rahmatna, taufik sarta hidayahna ka urang sadayana. Sehingga dina kesempatan ieu urang sadayana tiasa bahagia, tiasa ngumpul ngariung di ieu tempat. Tehilap salawat sinarang salamna urang sami-sami curah limpahkan ka junjunan urang sadayana yakni Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat-sahabatnya. Mudah-mudahan kita semua dapat mendapat syafaat di yaumil akhir. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kanggo mempersingkat waktu, simkuring bade bubuka dina ieu acara kahiji panginten dibuka ku pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Kaduana sambutan ti atas nami kulawargi. Aya sarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Rencakan acara kadua nyaeta pembacaan ayat suci Al-Qur'an anu bade di tawasul. Oh, pembacaan ayat suci Al-Qur'an sinarang salawat, sinarang tawasul. Tilu sama. Sarang tausiah, opat doa. Ya. Bade nya. Sama atep bawahnya banyak. Ayat Qur'annya. Allah. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى رَبِّ بِالْمُصْطَفَى بَلِّغْ مَقَاصِدَنَا yakin orang-orang yang ada di sini.
Hadis riwayat Imam Nasar, Imam Hakim, sing saha jalma anu seneng dipanjangkeun umurna, diluaskeun rejekina, jeung dijauhkeun tina kematian anu teu sae atanapi awon, maka hendaklah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjampung suatu perintah. Urang antawisna dieu ngumpul di patempatan dieu, urang salah sawiosna ngumpulkeun ukhuwah Islamiyah mempererat silaturahmi kanggo kabanian urang sadayana anu cucukna ti Bapak Haji Abdul Rosi sareng Ibu Hadnah Hadnah dan bapak. Yuk, putra putri, mantu, cucu, buyut, anak cicit, bawa sadayana alhamdulillah biasa kumpul di tempat. Terhilap di atas nami kula wargi ngaruh penyumun karena kasumpingan bapak ibu sadayana di tempat. Insya Allah kapayuna urang dijadwalkan diagendakan ya. Dina tiap tanggal 3 Sawal, naon cenah? Dina tiap tanggal 3 Sawal urang ngariung mengkulung di yatam. Ya, alhamdulillah pangarsa Bapak Haji Idris sareng Ibu Narti sakulawargi ngayogikeun kangge urang katempatan. Mudah-mudahan di tempat barokah. Amin. Kami misalkan ke di Paliwetan, bring kawetan gitu. Nyangke kita nyari sepan teh bring karena Nabi Adam, di Nabi Adam. Nah gitu nya. Insya Allah, pangintennya ke Payuna. Bimbe di Wetan, ke Kulon, di Kulon, ke Kaler, ke Tidul. Ke Kepang Jauhnya di mana yuk? Tanya, dari Sayana Bapak Abu namanya. Nyangke ke Lampung ya, naik kapal. Kumpul ke kantos, ya ya mah itibar gitunya ngabaran. Kumpul tadi pasa ajengan misbah di Paciwilan. Abi alhamdulillah osok netangan anjeuna. Iraha tuh cenah Bani Haji Abdul Rosid teh ngumpul cenah. Tok geura mulai gitunya. Hari abi mah daku waktos gitunya. Waktos abi mah ayeuna teh wengi hungkul gitunya. Kami siang mah. Nah itu caranya gitunya. Itu tadi kan teh Ana yang ngebel, titu AA cenah yang ngumpul gitu. Waktu kemarin naon munggahannya, munggahan tetiasa kempel abi teh miring gitu kaleresan. Nya waktu nanti ya gitu. Tahu pami dina wengi mah insya Allah maksakan waktu reyekan gitunya. Upami dina siang mah dan dinasna siang gitu. Jantan tetiasa hapun benar gitunya. Nah, kami misalkan ke dina waktu na hoyong siang, mangga tentu dina grup. Kema acara teh, banian teh hoyong siang, mangga gitunya. Atanapi hoyong malam, mangga biasa. Sakumaha satiasana, sakumaha kompakna gitu. Dan nu diperyogikeun mah kom. Nah, tapi insya Allah upami wong iman da waktosna istirahat. Insya Allah aya gitu ngan asal ulah tepi ditabuh 10. Nah, mustamina sok nun. Nuntan ya, tomo nuntan. Nah, upami ngawas mah abi ditabuh 10 dugi ka 12 gitu ya. Jadi nempel yang jam 12 kan sampai bubar upami di pangawasan. Ya urang mah urang menyesuaikan situasi sareng kondisina. Mudah-mudahan kapayuna mah urang digait nya pa jangan misbah urang tampilkeun. Pa Aaceng urang tampilkeun ya. Insyaallah komo ka santri-santri ieu jantenkeun media belajar. Jantan satu acan turun ke masyarakat urang di keluarga heula. Ya, keluarga ulah bosen-bosen gitunya. Urang kedah nuntut nyari ilmu. Bade di mana wae? Bade di mana? Di Pagendingan, bade di
seueur pasantren, seueur pangawasan. Alhamdulillah di urang sadayana di dieu difasilitasi tempat aya masjid, aya madrasah, aya ustad-ustadah, aya janten tinggal urangna. Ya, apungkur abdi nuju sekolah mah. Pak, abdi bade ngaos bade sekolah tama. Yeuh bekelna, beki atoh. Gitu nya. Mana teh langsung gitu. Jawarinnya bekelna. Jadi lamun aing sekolah agama teh ka mana heula. Tentang bekel gitu aja. Lamun ka Bapak Adul mah, Pak, abi sekolah agama nya jig. Gitu nya. Bapak anu kaditu, bener tuh sekolah agama. Cenah, oh aya, bener. Cenah gitu. Jadi diteang ku Bapak Adul gitu nya. Gitu. Jeung kapungkur nguping ti pangersa Abah Uum nya panginten. Iya mah sanes wasiat sanes amanah khusus kanggo putra putri. Nah teraskan perjuangan Bapak Abdul. Waktas Bapak Abdul pupus, abdi nguping. Waktas menuju sholat kunci dipimpin ku Abah Uum. Hari nepakna maka Bapak Iba. Ya di makam sami dengan Bapak Iba. Gus cenanya tuluykeun perjuangan Bapak Abdul. Abdul, ya mah kanggo sadayana we. Naon perjuangan Bapak Abdul teh? Alhamdulillah. Emot abdi Bapak Abdul mah memperjuangkan karena fasilitas agama. Anjeunna sedekah totohan. Ya, alhamdulillah ayeuna aya penerusna teu ku Bapak Ibage. Alhamdulillah aya Bapak Haji In. Ya, totohan gitu. Komo ka ajengan mah? Komo nu ka ceramah nu ayeuna? Kira tontoan gitunya, nyatos MC, tawasul, ceramah. Kata Eta, doana pada ku Bapak Haji, ikut jadi kau menang. Kalau menjeng doa mah, kumplit. Jadi tekenging Bapak Haji Idrisnya, tekenging teh amplop. Nah, isina mah wae. Dane sama guyonnya. Abi mah alhamdulillah binga kasadayana. Alhamdulillah ninggal sehat, ninggal sadayana dilancarkeun, disehatkeun. Urang doakeun sadayana mudah-mudahan urang sadayana aya dina sehat, salamina, ibadah diistiqomahkeun, kitunya. Nyari rezeki digampilkeun, putra-putri anu nuju pendidikanana digampilkeun. Gitu nuju usahana digampilkeun. Mudah-mudahan sing kenginkeun ilmu nu manfaat maslahat dunya akhirat. Sareng tiasa ngamalkeun. Insyaallah nya engke pamibanian anu di pasantren, anu teu di pasantren, anu bade tampil daftar gitu nya. Abi bade ngadugikeun tausiah, abi bade ngadugikeun tawasul, abi bade doa, abi bade MC, abi bade sadayana mangga. Abi mah ayeuna ngabuka gitunya. Abi mah ayeuna ngabuka kangge salajengna mah mangga. Sok tampilkeun putra putri ibu sadayana nya. Jeung upami engke pas turun ka masyarakat teh tos teu isin deui. Upami Salman madakan tenang, anjeunna mah sok tampil dina TV. Nah YouTube main nasi teh. Abi ge kapungkur lantaran kieu teh diajak aja ku pun guru. Ku Pak Haji Hoer, pami Pak Haji Hoer uleman nya anu diajak teh abi. Pami MTQ teh. Caritana teh kieu, Rin, ayo. Diajak ka Singaporna ka ditu nya. Pas Pak Haji Hoer tampilnya. Wah, abi dijamu, dipisahkan tempatnya teh. Nah, pas Pak Haji Hoer tampil abi nundutan. Jadi digugah-gugah kita tas beres. Entah eta we, nu penting urang takdirna kana jadi guru. Insya Allah tiasa, insya Allah bakal jadi wali. Itunya. Sakitu panginten tausiah urang ayeuna urang di salawat. Mudah-mudahan salawat urang sadayana tiasa ngajembarkeun kana hate urang sadayana, ngalulukeun kana hate urang sadayana. Upami salawat masing saja manu maca salawat sakali diganjarna sepuluh. Upami maca salawat 10 diganjar 100. Upami maca salawatna 100 diganjar sareng. Ayo urang sami-sami urang ngawaskeun syahadat istighfar sareng salawat sareng dikirna. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ala Muhammad sallallahu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nasau bi jabal al-Fatiha. Di luar mana? Iya. Nah, sama.